Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Mitra-mitra kaum dawa sarena urang masrikan tiasa batu pandang udi tiasa sesarangan di sok terus mung di jaman terang ngalangkungan tenal Isma pake kok. Alhamdulillah dina dintan ayana urang geras kena catongan ketunda dina dintan kemari jajarna sambas karya ukop dina dintan ayana tembagian anu ke-15. Nah, mudah-mudahan kan iya acara dongeng Sunda karya aku kasihkan jantan genpang libur kalabu pangabrah mana hiburan kang omit mitra-mitra sadayana di mana wayayana di sepakna di sekluk nanus habis tapi mikat cinta termika resep karena seni budaya Sunda datangnya tengah memulai seni urang seni tradisional Sunda pada tuh yang kolong tinggal waktu semangat urang dilajengkan iya dongeng Sunda teh hapun tanah nuka suhun dina dintan kemari aku ketiasa tayang margi auk nanuju kemancen kemari itu. Mangga mitra urang dirajengkeun wae dong sunat teh wilu jeung ngangukeun perunga. Para mitra kaum dangu sadayana. Sambas harita jeung Sipa. Nu manehanna geus dua-duana geus pada berjanji. Dua-duana rek hidup bebarengan dina ngarungi ngajalankeun rumah tangga. Di waktu ka waktu Sambas anu nunggu ka Sipa nu kurang leuwih 3 bulan deui manehanna ayeuna. Sipa anu memang bisa beberapa waktu ayeuna tinggal nunggu hasil nawe meureun ujian anu saminggu duka dua poe duka sabulan ngan anu jelas mah moal lila manehna bakal keluar sebab manehna geus beres ayeuna ujianna. Sambas anu geus balik ti ka Bandung, Sipa anu geus siap-siap bikin manehna-na. Naon rupa kahayangna Sambas jeung kahayang manehna-na tangtuna anu bakal dijikeun dina acara rumah tangga. Sipa anu memang ayeuna geus matang kasebutkeun pasti lu keluar SMA. Rajan nya bisa disebutkeun remaja. Tapi pemikiran Sipa benar-benar diri ibarat anu geus dewasa we. Rajan memang manehna kakara lulusan SMA umur 18 tahun tangtuna. Sipa oge anu ngomong kudu jadi bapana yeun manehna. Moal arek neruskeun kuliahna sementara waktu ayeuna mah manehna arek karugi rumah tangga heula jeung hiji lalaki anu nepi ka cintana. Alasanana kuat sabab dirina anu memang cinta ka Sambas, keur mah Sambas anu memang geus dewasa kasebutkeunana. Ya meureun Sambas aya awe geus ka 23 meureun teh jalan 24 sareng manehna aya 18. Tok sieun we meureun keur Sipa mah manehna ari di dalila mah runtag di tengah jalan nu kabeneran. Bapak nanya tanah Pak Rohman. Ya, ayo bapak nama. Rek sekolah, rek meneruskan kuliah. Atau rek kawin oke ke bapak namanya bunga we. Lamun kawin hartina meureunan Sipa bakal enu ngaping na. Salian ti diri na. Tangtu ayo nului hak na jatuh menjadi salaki. Ya, atau etam aku mah Sipa. Lamun Sipa ayo na memang rek kawin. Izin nak tina hati. Ker bapak mah justru atuh. Hartina Sipa ayeuna geus dewasa. Anak bapak. Sanajan kumaha oge bapak ngarasa atuh teh lain pada hidup kawin, lepas tina tanggung jawab deh lain-lain gitu. Tapi santeuna leungeh lepas ti bapak aya leuwih tanggung jawab deui nya tara jadi salaki hidup jeung hidup oge. Kudu diajar ayeuna tangtuna hirup kumaha carana supaya hirup anu mulus berkah salamet yang menjadi salaki. Ya ari keur bapa mah intina dina segala rupa obrolan bapa jadi hidup sepenuhna bapa ngadukung ka hidup rek sakola mangga arek kawin oge nya syukur. Sipa oge na sanes nama
Harusnya pami kuliah ternyata dipending ke peminan pami ipanya purun penginteran nak berenerasikan kuliah atau kumaha yang sambas penginteran kena. Nyakun. Ulah rek ngebebanan salaki, lamun memang tema hidup rek kuliah, tang tuna aya bapa. Itu ge lamun sambasnya nyaluyuan dibiayaan kudu jadi bapa. Dasar jalan hidup geus kawin jeung sambas oge sambas anu leuwih hak dina segala rupana. Hirupna paehna cek paribasana. Getihna satitik. Uukna salamar cek paribasana. Tanggung jawab nu jadi salaki tapi tetep we bapa teh mangrupakeun bapa hidup anu tangtu. Rek dikamanakeun deui harta bapa. Itu. Perkawis bapa kumaha tuh? Karena bapa didi teh bapa didi teh geus saha-saha. Apa bade ngiring uih ka Bandung, Pak? Insyaallah bapa ka Bandung. Mas bro, perkawis perusahaan kumaha bae? Perusahaan mah keun bae. Tapi Bandungnya bisa ka dieu mah 2 poe sakali atau saminggu sakali kan bisa. Kebenaran bapa oge di dieu kan geus boga. Lawan kasebutkeun nya. Boga jalman dari percaya di perusahaan. Engke-engke namanya meureunan bapa oge ieu perusahaan datang tuna we meureunan dikemangkeun di Bandung saware. Da ti Bandung teh kamari kapanan dijual kabeh diirit kabeh ayeuna geuning kalah ka duhung. Sedengkeun ayeuna di Bandung teh kasida pisan maranahan kapanan bot tanah boy itu jeung yeuna komo we kebangun perusahaan tang tuna. Kudu ningali daerah pasisian. Lamun hidup tidak meureutan geuh di saha-saha nu bari di tuduh kupah pahiwati hidup beredan yang sambas di sambas mah jika namanya mah mungkin sebab sambas maka hijit ente kuliah ente sekolah ente itu ente itu lulusan pesantren kesebutkan nutang tuna bagian atau memang lain-lain pak namanya ngurus perusahaan mah diwati hidup beredan keng-keng mah gitu gelis. Ya, mudah-mudahan we sih pagi sing tiasa pinteran. Ya, geus ayeuna mah. Sabar poe deui atuh geus ditanyakeun sugan ka babaturan irahat na ijazah kaluarna. Ya mingan-mingan ayeuna we sadayana ge pandat langsung kitu. Ari hasil mah tos katingali ka panan kantun yang ke kaluaran teh pinginan bari perpisahan pinginan tah. Perpisahan teh sareng saman pinginan. Oh, nya geus. Antukna dua nana harita ngerasa hatena terenang terbunga. Yang nggak satu bapak ayo narik ke kantor hula mepeng ira ayak meeting dan malila ke kantor ke bapak nareknya. Tadi nama mereka luar kota tapi duh melang ada tinggalkan hidup serangan di dia gitu. Oh iya sabtu papa nanya si bibi beri pilih bapak mana luar kota menyemangat apa teking kehalangan ku si pak si pak gatu rayu nama terus nama siapa. Nya, tapi dah anggar we geun bae langkeun deui ka luar kota mah geun bae aya anak buah bapa ieu. Bapa oge hayang leuwih deukeut, hayang leuwih tenang cicing di imah jeung si Ipa jeung jadi anak. Tameh si Ipa rumah tangga engke datang tuna. Nah, si pertos rumah tangga kita terus sama mah mah tiasa teu bisa papa. Pokor mah tetep papa. Moga disampirkeun teh ku si Ipa. Nya, ben bae syukur lah gitu. Antukna anak jeung jadi bapa harita ngendalkeun si hate masing-masing. Rasa kahirupan teh jauh leuwih berharga ayeuna mah ketimbang ti kamari-kamari. Ipa anu ngeuleuwut anu teu daek bebeja kana jadi bapana tos disiksa tos dijedotkeun itu jeung ieu anu jadi indungna da disangkana indungna asli we da di sipa ge perlawanan itu jeung ieu kana jadi indung asli nyamperin lamun nyaho eta indung tere mah ku sipa ge tangtu da dilawan atawa ditakis atawa kumaha mah. Ngan kulantaran si panjang kana eta teh ibu Pak Ija atau ibu Pak Jia nantinya ibu Pak Ija teh disebutkeun indung mang asli manehanana nu mantak si Pak perlawanan sama sekali nya atau keur ibu Pak Ija uplak kepluk we hari-hari tanya bukan kana awakna si Pak
para mitra kaum dangu sadaya. Cunuk waktu ningang mangsa na cipa anu geus semenan. Cipa norek perpisahan utang tuna we. Sang bebene nya eta sambas anu geus diangkir ka dinya. Tambas ke kepaksa harita. Anu make pakaian anu tarabiasa, anu make kapakean bangsa anu mewah-mewah. Kulantaran geus disediakeun pakaian anana nyata kudu jadi bapana. Maklum, sambas ayeuna geus diangkeun jerek jadikeun minantu. Harta anu berlimpah keur jadi bapana. Rijeng kurti basipa hunggul anu jadi anakna. Rijeng teu boga pamajikan anu tangtuna we. Boh ka anak, boh ka minantu. Bapana kacida pisan. Brabri bruna ayeuna. Firma jalma anu dibere nama rupakeun sambas jalma anu memang bagir. Geus bisa ditilai kudu jadi bapana, boh kudu jadi anakna, nyata resipan anu jadi kabogohna. Yen sambas hiji lalaki anu memang bener-bener luar biasa. Manehanana anu percaya sanajan manehanana nyaho sambas loban make kabogoh loba awewe nanti seuleun tengah harita nyampeurkeun ka manehanana. Bener-bener sipa anu percaya ka sambas sabab manehanana nyaho. Manehna pernah bebarengan jeung sambas, boh ka ditu, boh ka dieuna sugan sambas boga kalakuan anu aneh-aneh, pet nyepengleungeun ke jarang sambas. Eta nu tangtuna keur sipa, anu dipiharep ku sambas. Anu teh dipiharep di sambas. Sambas datang nakadinya kira-kira jam 2:30. Anu langsung we salat asar. Tanggeus beres salat asar sambas ge kareta diuk dina korsi. Anu geus didaguan tang dina kursi pa lantaran si pa ge tadi terus ngalakeun salat asar. Sipa. Engkah. Enjing angkat banyak abu kumaha. Enjing teh pangintenan. Angkat tabu biasa sih, nyinyin tabu 8 kan? Oh. Berituangnya yuk, nak. Oke, pengen tanda sarang-sarang apa? Ih, apa menuju ke Jakarta heula? Paling dina uih nogeng ke tabu salah penungi. Oh, kayak aku mah, kak, iya, angkat, nak. Tadi nyinyin-nyin. Bapak kena telepon tadi beli aja sambas mah antosan we cenah kitu da malami bapak we teh ka Jakarta heula cenah kitu rada pangan klien di Jakarta. Oh kitu nya biasa teh kitu mah. Ning tuang leuyu. Emang atuh. Antukna sambas harita jeung sipa siga salaki jeung pamajikan we harita. Sipa anu diiringkeun ku sambas. Heudeuh nya anak kana harita. Kek dua nana harita dariuk sipa anu memang ngalas keur sambas itu jeung ieu napak pikpek nakaranan sakumaha ilahna salaki kana jadi pamajikan padahal pamanehanan calon hungkul anu memang sakedeung deui tangtuna beres naon ngaranna teh beres ujian beres perpisahan kaluar teh SMA tangtuna sipa anu memang bakal dipersunting ku sambas. Sipa anu ngobrol sanggeus beres dahar jeung sambas ngaler ngidul itu jeung ieuna. Kalian si bibi ayah harita sisirian we si bibi maharita. Bi. Mohon aden ujang. Kumaha pami bibi. Engke ngiring we ka ditu ka Bandung atuh pamitos nikah masareng si Pa Abdi nanya. Bogo geus diajak-ajak si bibi teh ngaduh ka si bibi na kan si bibi mah. Enjing-enjing di dieuna hungkul dugi ka sonten. Tini sonten kan uih da ngaduh caroge kedua. Barangkali kan ibu mina kan. Oh gitu. Biasa wae sih ikar sama si Bibi. Terus mamangnya ada di mana Bi? Ah si mamang banyak itu teh ya biasa we. Sok sok keretang toh si mamang mah. Emang Bibi kadu merangkali si pari hiji Bi? Bibi mah kadu merangkali tilu. Anu hiji ayina tos nyatos rumah tangi sih. Anu hiji nadei pengitaran tos damal pamegat. Oh nyesyukur alhamdulillah tuh. Tos darewasa tepinya. Eta geuna pamaga teh panginteran saeup taun ayeuna nikah marahin tenan. Oh ya syukur atuh kitu mah. Ya kami abi tos nikah mah teh bibi bade pilih kitu nya kita dipilih. Di koyong mah si bibi ngiring ke Bandung si bi sareng si mamangna geun eta panginteran.
Aon we si Mamang mada seueur pada malam matang tosna bade ieu kalerasan abikan di Bandung oge kaduh tempat buah kios buah nya aya dua sih terang enggak nu enggal aya. Nah kan terus pas diisi kan itu. Ya tos atulah pihak teh kan akang teh ngaja hoyong enggal-enggal teh. Alhamdulillah. Tambah sari teu ngabejakeun ka si Ipa lantaran eta kios teh anu memang geus disepakati kudu jadi mitohana tangtuna samalah geus diduitan kudu jadi mitohana. Jadi lain anu sambas sabentar mah jadi anu si Ipa we kitu anu bapana we kitu kan pernah diajian ku sambas sabab bapana percaya anak karena ka sambas tentang tuna we teh asa-asa. Tambah sayang itu pangmeulikeun. Sama sayang iya pangmeulikeun kan pernah teu menta di sambas mah pernah ngobrol hunggul maneh narik nyeun di telepon anu bapana anu langsung we. Ditah ngontrolkeun gampang toko daripada ku batur urang di duitan heula. Gitu masalah hutangnya hutang gitu cek bapakna rejeng moal mungkin ada dihutangkeun mah da eta sabab jeung disipa we anggap gitu meureunna ya alhamdulillah sipah aina tentang akang ka dua toko tiup panamel penginderan alhamdulillah atuh kan kitu mah terus akang aina tos cenah di bumi name samingon ayeuna akang teh cari di bumi akang teh nu saleresna mah gitu. Dan yang terkait dengan cerita bumi akangnya tanpa senang kan biar aku diingkan pada nyanak sih Pak pintar ke bumi si Pak kita imutnya ke denyuh kita berikan dilakukan panon hari teka sambas teringin sambas aku kerti pamen semua ini ngerinu gelis hari kita dilakukan diri waktu teka rasa hari kita terus nyerele kepiting bapak nge gelis datang hari kita bunga nekeranan bareng nyampak kayak sambas teh lentar gelis telepon ongkoh kusri Pak di tangga raguan tadi terakhir ya hari tangga ler ngidul ngararobrol itu yang yuna nyawalakan masalah itu genesa, jadi bapak noge sarwa rek milu hari teka sekolah terakhir ke menjadi anak natang tuna teka rasa memang petinggis keganti di kuisuk-isuk terakhir ya hari tegis dangdan itu yang yuna tambah anu mawa salin teka pake iya sabab ayah salin anu memang lebih hebat lebih mahal jeng lebih itu jeng dipaksa-paksa baik kudu jadi bapak nah kudu dipake anu antuk na sama sarita rapareta make kameja ngan henteu ari make dasi mah ngan kitu we make kameja nu rapih nakaranan pokona jeung calana katuna salang kelengkap jeung calanana atarpi lengkap jeung sepatuna itu jeung yeuna tambas ngajang elek harita jadi hiji pemuda anu gagah nakaranan diri ibarat pengusaha we sipat atarpi sambas teh bebag heueuh ngaran-ngaran ai awak sasampayan pake naon oge heueuh tapi paling gresep mah nya awewe mah jiga na manu cuma ke pakean da antukna sararea hari tegi siap cipa anu nyupiran bapak anu tadi narik init milu jadi tetulus lantaran yang ditangtungan sambas harita anu kecerpisan kegahna jadi tekudu manena milu sambas mutpa yang gak suya tuku sambas we ini maka dituku sorangan bapak mau bisa milu emang apa teh ngiring kunaon? Teukeun bae papa di imah we heula nungguan nya sipanya. Papa mah milu ayeuna. Ih, papa teh menawi teh bade ngiring. Geus. Kan aya sama-sama sih gagah tuh tingali. Si Pak teh ngarere tadi teh sama terus mesem harita. Entukna si Pak oge nyaluyuan. Saterusna sambas jeung si Pak harita rari tinggalkeun eta pi tempatan. Cipa nutang tuna we nyupiran da sabat sambas mah memang teu bisaan kana mobil kur kana motor unggul akhirnya nah, diajar mobil nah di sambas tangis nepi ka sekolah harita jurut durana tarurun sambas harita jeung Cipa nu di pagiakeun ku balad-balad Cipa bari ngareret harita ka sambas aya nu malah ngarewa sagala kasupa ka Cipa saha eta nu naksir saperti biasa Cipa harita ku tiba imut calon salaki cenah kitu. Buat turanan hari terlangsung we, hari terlalu rungkut, beri tingsa ngenges, lantaran ningali nu gagah ganteng, hari terlalu disagi gerena Sipa. Asal nateh, jika nateh hayang rebut di Sipa, tapi darah di kumah. Acara anu berlangsung dina waktu hari ta, Sipa anu memang menang nilai anu gede lumayan. Pemun temah ke kampus terbaik di Bandung, pang tue Sipa masuk, lantaran bukan nilai anu kesebutin gede. Singkat nak cerita si Pak anu memang
geus beres ujian, geus beres perpisahan itu jeung yeuna, sasalaman jeung babaturanna itu jeung yeuna jeung guruna. Seperti biasa we ai baru keur pipisahan kitu mah da heueuh sanajan loba tadi naon loba pi omongeun jeung yeuna geus kadang-kadang cai panon teh ngarara celak, heueuh rasa padahal baheula. Sabab nyatang teu nawe biasa loma bareng itu jeung yeuna ayeuna rek papisah, lamun eta papanggih nyamperin di kampus, itu oge lamun anu ka kampus, lamun anu henteu nya. Kadang bisa papanggih di kadang henteu. Kadang poho we geus sabulan tilu bulan ka ditu mah geus leles we ngiles poho we. Ya, saya kerasa kedeng mana baturan deket atau nak telepon di mana di itu dia. Sekiranya namanya kita tesok ngalah lengit itu para guru. Apa pohokan ku perkawean, apa pohokan ku segala rupa. Si pak anu antuk nak harita anu wis beres. Sebulan ti ujian, si pak anu memang geus aya di Bandung. Bapak nak, oke, okay, geus nyiapkan segala rupa nak bikin kawinan ke si pak di Bandung. Hayang sana nanti teh hayang rame-rame cenah ceuk si pa hayang sal sebenarna mah hasal sa ieu we teu kudu nyawa ai bapa mah hayang lantaran si pa teu panggilna. Si pa ngingetkeun manehna anu asa kagagas lantaran eueuh indung we ieu jadi manehna teu kudu rame-rame di hotel, penting mah beres we cenah ceuk si pa teh manekeut sareng-sareng karanang teu budak teh. Mun lain mah atuh rek dipang ieukeun hotel itu jeung ieu dan bapa na oge harita nya teu bisa kumaha lantaran permintaan si pa nu kawas kitu pang pang nama si pa aya nu kagara geus apal. Yen indungna geus we dikieuna. Jadi manehna rasa ngahelas nakarana. Mitra kaum dangu sadaya. Cunuk waktu ninggang mangsa. Sambas jeung sipa harita anu geus kadahu. Sambas geus jadi salakina sipa. Dina waktu anu singkat nakarana. Sah cenah ceuk penghulu. Cipa anu nyelopo harita kana jadi salakina tentangan jeung kana jadi bapana kunjungan kana jadi nini aki jeung nanti nini bibi jeung sajabana we dulur-dulur lantaran Cipa di Bandung mah memang tangtuna we paraya teh loba di ditu jeung yeun tangis beres si pernikahan itu jeung yeun tu langsung diboyong we kun jadi salakina teu nunggu waktu heula. Sipa nu dianterkeun ku dulur-dulurna jeung sajabana harita ka supibina. Nyaeta kaantapani ka imahna Sambas. Sararea harita bengong, sararea ngarasa heran lantaran emah Sambas nu kaciri pisan agrengna. Nya eta imah teh ngarupakeun imah timah naon ngaran teh imah anjukan tapi da tinggal sababaraha bulan deui ti waktu harita teh Sambas ngomongkeun 11 bulan deui. Ayeuna meureun tinggal sababaraha bulan deui sabab Sambas setiap boga duit rada leuwih. Tara disia-siakeun jebret ya kitu nu penting mah aya keur balanya itu jeung ieuna Sambas. Jadi tereh beresna teh nu ditargetkeun sekian belas tahun. Tetela dina waktu anu simpat oge eta imah geus beres. Duanana harita nu arah rasup. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sipa jeung Sambas. Tuturkeun ku sararea harita lantaran sipa jeung Sambas anu ngamimitian cicing di mah eta. Nya teh kamari nangis geus dieusian ku Sambas tapi teu sapenuhna dieusian. Sabab manehna ngajangkeun oge manehna rek ngeusian eta sipa nu no, imah nu sabenerna. Nya eta na geus aya sipa nu jadi pamajikanana. Ayeuna geus aya sipa tangtuna we manehanana. Geus nyiapkeun sakala rupana parabotan anu ratek itu jeung ieuna. Kan eueuh teh kendaraan we keun bae. Kendaraan mah da sipa oge boga kendaraan mah kitu kuna aya motor we hiji-hijina mah ngupakeun motor metik. Dulur-dulurna harita neuting carireung ting rarere teu nyangka ieu imah teh kasebutkeun lega jeung mewah we kasebutkeun imah teh. Ukuran budak pamuja, budak pamuda anu boga imah kawas kitu menya langka nangtung tunang. Ayeuna komo ayeuna mah geus boga sipa natangtuna. Amun teh mah boga anak, ah geus jongjona karana teh imah geus beres, geus tangtung, geus pageu, geus sakala rupana. Tinggal mikiran naon deui, kitu mun teu pikiran sipa jeung Sambas tangtuna. Sipa. Alhamdulillah ayeuna akang teh janten suami sipa. Ieu. Urang bakal bubuara di bumi ieu. Mudah-mudahan sagala rupina sing jamal amal ibadah kanggo urang sadaya. Sing hampang dina sagala rupana, sing digampilkeun rezekina. Amin. Sambas harita. Rezek sipa harita.
sanggeus dulur-dulur nah hari tadi dinya aya kana 3 jam nah itu jeung ieuna ngobrol masak dahar jeung sejabana antuk nak baralik mereka sempatan kasambas meureutan bisi capek atuh jeung ieuna meureutan nah intina mah meureutan mereka sempatan ka panganten kitu meureutan atuh ka bapana ge kabur eueuh leuwih ti heula bapana mah komo antuk nak seperti aya di imah teh tinggal sambas can aya pembantu itu jeung ieuna duanana seuri teu parita si parita tunggul deg-degan hatenan keranan. Masih pak? Ya kemana geng-geng tehnya? Memang ya kemana memang nuhi jima ya ageng akan mau urang kemana? Di panu ngararet harita kena kasur anu seprena bodas nyacas. Atena beki deg-degan karanan hati neta kasur tepuk di sarian kemana hana najeng jadi salakina ayu nadi nanu ngamimiti anak karanan. Yep. Tambah sadar nyepeng garatak tengah si pak. Si panu jantung nada di grup dina waktu harita geus teka tahan keranan nu antukna harita tambah harita nu narikkeun awakna si pa si pa harita anu sorana rada harosos remok harita terangna dicium ku sambas ieu sambas harita si pa anu tangtu ngagugul ka sambas antara mati kumaha-kumaha dari sambas dan memang salaki manehan anak diri nak nutang tuna ayah negus jadi pemajikan anak anu siap ngelayan jadi salaki nak kejenting kumaha jepari basah antuk nak sambas jeng sipa didinya dina malam pertama nak ayuna anu tadi ingkai kena ditang tuna ku sambas kira-kira sepada maghrib sambas ke skala luar dari hari tajeng sipa negus pada res mandi itu jeng ayuna sipa nutungku hari tak hari nanya ke sambas hari tepan anak anda tuan ini tetap sekut dengan sambas anu ditit anu dengan si pari tekur iba imut punya gelenyuk ngerasa bunga nekarana lantaran ayah namun guys jadi pemajikan anu sejati tang tuna iba enggak si pari tabri tetap tidak naon si pari tak di seri imut gerenyu tapi rada semengir seutik orang ada tambah tuangan yuk ada yuk sambal sarita jeng sipa ngeterikan maju-maju sipa teh harita sama senukerung kenaan sih kenaan sih tapi sebal kiyo jeng sipa harita di nate na sambal senunetip ke sipa sipa kunaon? Henteu kan? Ngan. Sipa. Sipa sepereureuh kan? Sipa harita bari semengir saeutik. Sambasna imut harita celengok harita pamajikan dicium geus ngarti manehna oge tangtuna. Tenteran tadi ngarasakeun yen memang sipa teh kos kitu. Antukna sipa harita ditungtun lalayun lelaunan harita ka dapur bari jeung leumpang nangeuner harita juga piup apu. Cipa anuan tewani bergerak lebih jauh hari telantar kerasa meretan perihin mitra kaum dangus sadayana rumah tangga sambas jeng sipa kacira pisan bahagiana cag pelakon sambas kurang pungkas tugi ke diwae insyaallah dina dinten enjing orang dipungkas atau napi orang di gentos kucarios anu enggal mudah-mudahan carios itu sing jantan manfaat kamu pinter mitra kamu hiburan segala rupina anu saya nah disana kamu awan nama gak di picin wehnya digalai weh gitu. Kalian ditutup gua bila topik gua ada ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios tamat. Ini mitra-mitra sambas teh orang engal-engal weh ditamatin margi ya meh gentos dikucari usna engal salah satu masih panjang sih meming namun suka rada bosen gadinya ai panjang-panjang teuing mah gitu. Pondok nyogok pandang panjang nyugak gitu ini nama lah gitu nya. Pondok pake nyogok. Pondok jantan panjang.